Seperantos nak lalu mampah mepir lamping abal segala kehidupan ayin aga sudah gini jawang kondi erik kuda dawan angan satia nuka telah segera gitu keayaan as tengah-tengah amarwata sudah bingah kegiri-giri rehna ayana iya kaula gus bisa lepas bisa uculin yang kecetan gunung saudara saudari lalu pasti pada pengawasan Hanuman Parwancana Suta nukurang aja itu tapi sudah itu tidak dengar ayana iya kaula kan karena pada hijik kasus saja kebingung anutnya sudana yee nukur lampah kena ku kaula nukur laku kena kukaulah ayana dinia rek sambat-sambat kasaha tolong-tolong neng sapa liak kakenca awanu maturan liak kakatu awanu mirose tetap
kaula anu satia di bawah Andika aya. Walah Gusti, asa silai. Ya kaula Gusti Pati anjeun abdi satia anjeun Gusti anu gagah perkasa sakti mandraguna anu katelas segera dong teh Gusti. As kata beneran kakadi Andika baturan kaula keninjoran. Maka Gusti tepi tu double aya da kana ieu kaula duki Gusti. Walah tolong dengar aku. Alhamdulillah dewek oi dugi deui ka desa Cikulak Kidul. Beki loba sadulur deui di Cikulak Kidul. Sampurasun Gusti. Rampes patih kaula grano. Ti payun kaula bade gandeus Gusti nyuhunkeun sebab pangabaktos di luhur saibas rambut di handap sausap dampal. Diterima sebab pangabakti sulengku kaula. Hatur nuhun Gusti. Atuh salajengna hapunten sim abdi meuni ngaring tumaros Gusti nya aya peryogi naon cenah pangna ieu kaula diangkeur ka dieu atuh bilih aya perkawis atanapi masalah anu baris dibahas baris didamikeun heuh sing wakca balaka tong disidang silokakeun Gusti kia pepatih kaula grano kumaha cenah Gusti yen ayeuna ieu kaula keun ngarepan hiji kasusah hiji kabingung anu tayas sudana. Yen non ku lempah kena ku kaula sangkan kaula bisa balik pikir bisa tobat-tobat tenasu iye kumaha carana lah Gusti jantan kitu masalah raya es pepetih karano itu kaya tanah upami kitu makiwe itu Gusti kumaha hari eta persoalan teh atanapi perkawis teh kacida pentingna cek kaulama Gusti ayana cek kaulama kedah milarian padumukan anu sae sangkan kaula bisa nyatana atumanina tina ngebahas eta perkawis Gusti kumaha lamun kitu hade ayana kene hayu urang lumampah urang meang neang tempat anu hadis sangkan kaula bisa balik pikir bisa tobat-tobatan nasuha maka Gusti tepi do taobal hayu urang lumampah euy pra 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 gimana cina itu dulu hei.
Gusti. Tidak ada yang menjawab. Salam teh wajib bungum nanya nanya. Wajib. Mani sepi baik intinya. Jawab salam sekali itu wajib. Sekali deui, sekali deui. Sekali deui. Ya sok sekali deui neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah nyeneng anu ngajawab asup surga nyeneng nya. Masuk surga. Mudah-mudahan anu teu ngajawab asup angin. Masuk angin, masuk angkot. Neng. Ieu waktu geus sore neng euy. Yes. Hari maneh saha euy jodol unggur kengger di dinya. Hey. Ieu teh tempat teh jang artis nyaho lain jang maneh lain. Si goblok. Ayo si goblok, ayo nggak goblok-goblok minat tulisin jam ya. Sudah sudah cantik begini. Hari cantik neng. Sudah menor begini. Bener menor nama. Sudah bohai begini. Tah eta uing tanumum. Bohai teteng arti uing ei. Naon cik. Boro-boro hayang uing kemana ei. Si goblok. Neng. Hoi. Hari mana teh artis. Artis? Artis. Alah artis di mana euy neng? Artis dari daerah Grandong. Nah, bener uing oge jeung indung uing bijih di dinya euy. Daerah mana maksud uing teh neng? Daerah Gawanita euy. Cocok bener. Ya Allah. Jeung indung uing ge uing bijih dina daerah eta euy. Grandong. Hay kunaon bager kunaon? Grandong. Kunaon mane kunaon? Aku. Hah? Aku ternoda. Usaha peta tanggung jawabna, Neng. Ya Allah ya Rabbi ya Gusti. Ari mane mah sok hayang deui ai kitu teh euy. Hayang deui. Eta kitu nya euy. Nang. Hoi. Waktuna geus sore urang singatkeun we Neng ah. Kenalan bae ya dong. Kenalan ari mane teh artis ibu kota, Neng? Ibu kota. Cing uing hayang terang namina saha, Neng teh euy? Namina? Nya. Nama-nama julukan dulu ya, dong. Aduh, boga julukanana euy. Ya punya. Aduh, coba siapakah nama julukanmu neng? Nama julukan? Benul. Perkenalkan nama julukan saya adalah. Aduh, ayah adalah nasegala. Wastem. Dah benar. Eta bola kulon tadi ayah nu namina Wastem, neng. Ayah nu namina Wastem. Ayah benar. Ngacung. Ngacung cing, jangan nu namina Wastem. Iya. Ngan peda di dieu mah neng tukang sorabi. Lain tukang sorabi. Ai kitu? Tukang bangunan. Lain Wastem eta mah lain. Wastem. Kitu. Jiga mana ai beurang aranna Wastem, ai penting aranna beurang Wastem, penting Wastem kitu. Alah neng. Woi. Geus lah urang geus sore neng ah. Urang kuburan bae neng ah. Heh, singkatan ana singkatane. Oh, singkatan heula bener. Naon ari Wastem singkatan ana naon neng? Wastem. Heeh. Geus lawas teu dihantem. Cocok bener sing ngaji ae sing geus lawas teu dihantem. Dari ini selalu tak kusik dihajat ibu ajat bapak ajat. Semangka di antos ibu ajat. Bapak ajatnya di mana? Punya lagu bunga sedap malam. Mahajat putih berseri bunga indah pujaan harum mewangi menapak kedengaran. Duhai bunga sedap malam tumbuh subur di taman. Duhai bunga sedap malam cantik dan menawan.
Ken raskan iya orang ngebahas perkawis sangkan Gusti Prabu tiasa obaktos nyatana tiasa toba-toba tanda suha kukubahacarana kapan kapung kertai Gusti Prabu nyatana sering ngadamal angkara murkat di mana mana atu wayah na Gusti ayuna kedah micen sekala karamanu ayadu minama marojikin mimik ning sekula wargi Gusti lamun kitu hade hanya orang lumampah orang miang neangan segala karamana di alokan dipicen ku kaula itu segala karamat maka Gusti tepi do damel hayu orang lumampah pra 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 sampurasun mama aja mama ikun oke mimik ning sekula wargi ya kaula pada belarian papa hal atrapi angkal hulunen keneta segala karaman parantos dilebetkan karena bucut pandal ya usi kapuk Gusti iya bapandal rek di alok kata dipijen untuk kau le tapi lain sama-sama kau lah pijen kalau iya pandal inangka kalau rek aja segala karaman khususnya mari keluar kine mama ikin sakulawar ki atau mugi-mugi tengkek keluar kine mama ikin sakulawar ki sing dengeng barokah ya Gusti kayang aku tenggelam oke kange cep tiga atau tapi satiga merasa putra sehingga dan kurang kali anu soleh anu biasa tetap terus kai beramal kami di arah walau dan Gusti Mangga ucap berucap pada paus deh sing kentar kalawan kentir hari kentar kentar kagawan yang angin hari kentir kentir kagawan yang banyu diketong sebarewan dengan keselamatan kurang sadaya utamanya keluar kita mama ikin sepuluh warga hece doa dena singlar singlar pabur sinar pangani cahaya daya kairu pengairu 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 pangkang di orang sadaya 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 bangnus lampahe punia putri ay lirpenda pasama gerang sabta malendra rengkang-rengkang teka tepihan ketinggal dua makhluk nyata Prabu Hanuman Barmancana Suta diiring kupatina Sugriwa rumah sorek yang kalak terah ananda saboga yuh batur orang papak lan pendrong olode sampurasun rampes wah cilaka Gusti cilaka eta antek-antek monyet bodas jeung hideung geus datang deui Gusti tang alepan ku silai gerado mangga Gusti teu pindo damelkeun ku kaula sangharepan euy hey Sugriwa ieu kaula eta hijina saha cenah si Hanoman ieu kaula anda silain teu kapok-kapok rek mawa dunungan dewek ayeuna di Tiswan Cina Mustari ngamangsanu sampurna wayah ayeuna meunang aisian so lamun silain kekepeteke dewek oge keke silain mempertahankan dunungan dewek sanajan salah tung loba catur silain hayu urang tanaman nu jaran maju lamun kitu sa ketika paman silain goblok Sugriwa Sudah ada, sudah ada, sudah ada,
sorga mah ampun ampun geus teu kuat nandang lalar kembang pinetik tina baran sarit ku tawang sigotek utara hona toba. Hadirin tercinta yang berbahagia, demikian persembahan akhir yang kami perlu sematkan bareng MJM GBS nomor 1 satu hari telah usai kami hantarkan. Dan di sini pula kami mengaturkan banyak terima kasih atas bentuk perhatian, dukungan serta supportnya. Terima kasih kami haturkan.